Ceurik ceurik. Hei Bahlul. Ai mana ceurik yang cerikan sa? Kula mah ceurik teh lain yang cerikan abdi Tuan Raja. Yang cerikan sa? Yang cerikan tuan. Asa make yang cerikan aing? Aing baja geus jadi raja, jelema jeneng atuh. Kabeh di bawah aing maka jeung nyerikan aing. Sia nu kudu cengcerikan teh. Teu, abdi mah teu kudu dicengcerikan diri abdi mah. Justru abdi mah ceurik yang cerikan tuan raja. Cerik naon sih yang cerikan aing? Abdi anu diuk kakarak ke 10 menit bae geus disiksa komo tuan raja mah sabaraha tahun meureun siksa di Allah. Cak tuan raja je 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 pan sia jadi kos kitu atuh. Ke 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 Bahlul Bahlul tenang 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 tenang. Aing jadi tersentuh ya hati. Tapi lain potongan WH. WH moal deuk kabangun Banten kok. Nang nitah kula eta. Mantak doa.